Kanjeng Nabi ngajamin ke anak yatim dina Idul Fitri pangsaena musim bade angkat ka masjid bade netepan Idul Fitri aya budak sesegukan nangis pipir masjid baturna arulin rayap rame senang bunga keur arulin manehna nyalindung semu sedih bingung nganggo kawai tambal butut ngalang layung kapendaku Rasulullah ras dibujeng ditaros kunaon nangis bae ujang pan ieu teh dinten bunga dinten senang geuning hujang nangis kawas eukeur bingung jawabna teh aduh Gusti aktos pisan ieu dinten bunga dinten seneng pisan seneng sote ka jalmi nu ngaduh rama keur ka abdi mah ngaraos teu sugema ku ayana Idul Fitri manah ringrang inget kana diri hirup teh nyurangan. Hiji kisah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bade angkat solangit didinya Kanjeng Rasul tepang sareng ngurang kali anu mana sakitu bungahna anu arulin tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendakan hiji murang kali anu ngudupruk calik bari jeung tungkul dan hihik cering jika ditaros eta ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anaking jiwa awaki kunaon anjeun beceurik ketika orang lain ketika batur keur bararungan nah anjeun beceurik eta murang kali nyarioskeun bari masih keneh keur tungkul Kieu rasana nu ditilar kurama hirup sangsara beda sareng sasama geras ku Rasul teh dipangku dirawu aduh ujang tos ngahudang macan turun na iraha jeung di mana ramatilar jawabna teh cenah waktos perang Badar nu dipimpin aku Kanjeng Rasulullah duka teuing anu manahan teu wau abdi ngagungsing hoyong meser anggoan kanggo senang bunga sareng rerencangan tapi ibu ka abdi kalakah nundung atos tilu dinten ieu abdi pundung aduh kasepnya dedeh teuing hujang apan ieu rama Gusti rama ujang
Kanjeng Rasul bari nangis hei Aisyah, ieu putra urang anu nuju susah. Nyaeta ramana teh parantos tilar dina waktos papugetna perang Badar. Dawuh Aisyah teh bae putra ibu, tos di mana urang siram gentos baju. Hei Fatimah ieu angkeun rai anjeun, hei Ali gerara kudulur anjeun. Digabur kata murang kali ku Rasulullah. Si orang anu digabur kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya eta murang kali diajak ka bumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul ngadawuh ka Siti Aisyah, Aisyah pakaian ieu budak bere dahar sing waret dugi ka eta murang kali bungahna dugi ka di pasian acuk anu sae anjeun ridho upami kaula jadi bapak anjeun, Aisyah jadi indung anjeun, Hasan Husain jadi dulur anjeun, Fatimah jeung Sayyidina Ali janten dulur anjeun. Cek eta murang kali budak yatim teh. Ya Rasulullah, saha jalmana anu teu bungah anjeun nu janten Rasul itu bapak kaula. Dina detik ayeuna kaula bingah mana cucu Dede Hasan sareng Husain, ieu mamang anjeun geura ajak ulin. Fatimah Ali Hasan Husain mi Dede ngangkeun dulur rai teras di bunga. Dugi kakeun leungit rasa kayatiman, ngangkeun ibu Rama Rasul anu heman. Saur Hasan Husain yuk mangurang ulin, sareng batur urang ameng uleun lilin. Teras ameng suka bunga ulin gatrik, Rasul teras ngalakonan Idul Fitri. Tak sakitu riwayatna Nabi urang ngajamin ka anak yatim contoh urang. Pikeun contoh urang keur hirup di dunya, tiru ahwal ucap Kanjeng anu mulia. Mudah-mudahan urang husnul khotimah, maot tetep iman Islam pasti geunah. Susuganan ieu ageng manfaatna, kanu maca anu butuh syafaatna. Sareng urang diangkeun pisan umatna, umat Kanjeng umat anu pangulyana. Sareng urang ngarep-ngarep syafaatna, anu dingaranan syafaatul uzma. Bayangkeun lamun urang hirup serba kekurangan, rek disakumahaeun ngageurikna ati mata urang ulah kajongjonan ngeunah dewek hangteuian.
kudu bisa ngaragap dina batu rasa urang sehingga urang teu wani koret ka batu sabab urang oge embung di koretan di batu. زمزم الحادي ومطرنا يا الله ما زمزم الحادي